Saur Prabu Siliwangi kabalad Pajajaran anu milu mundur dina sateuacan nangahnya. Lalakon urangan nepi ka poe ieu. Najan dia kabehan ka ngaing pada satia. Tapi ngaing teu meunang mawa dia pipilueun. Ngilu hirup jadi balangsak, ngilu rudin bari lapar. Dia mudu marilih. Pikeun hirup ka hareupna supaya engke jagana jembar senang sugih mukti. Bisa ngadegkeun deui Pajajaran. Lain Pajajaran nu kiwari, tari Pajajaran anu anyar nu ngadegna digeingkeun ku obah zaman. Pilih ngaing moal ngahalang-halang sabab pikeun ngaing henteu pantas jadi raja. Anu somah sababehna lapar bae jeung balangsak. Darengek nudek tetep ngilu jeung ngaing geura misah ka belah kidul. Anu hayang balik deui ka dayeuh nu ditinggalkeun geura misah ka belah kalir. Anu dek kumaula kanu kerjaya geura misah ka belah wetan. Anu moal milu ka sasaha geura misah ka belah kulon. Darengekeun dia anu di belah wetan masing nyaraho. Kejayaan milu jeung dia. Nya turunan dia nu engke na bakal marentah ka dulur jeung ka batur. Tapi masing nyaraho. Harinya na bakal kamalinaan. Engke na bakal aya babalasna. Jig geurah nerindak. Dia nu di belah kulon. Papai ku dia lacaki santang. Sabab engkena turunan dia jadi panggeuing ka dulur jeung ka batur. Ka batur urut salembur. Ka dulur anu nyorang saayunan ka sakabeh nu rancage di hatena. Engke jaga mun tengah peuting ti Gunung Halimun kadenge sora tutunggulan tah eta tandana. Saturunan dia disambat kuno dek kawin di Lebak Cawene. Ulah sina talangke. Sabab talaga bakal bedah. Jig geurana nindak. Tapi ulah ngalieu ka tukang. Dia nu marisa ka belah kaler darengekeun. Dayeuh ku dia moal kasampak. Nu kasampak ngan ukur tegal baladaheun. Turunan dia lolobana bakal jadi somah. Mun aya nu jadi pangkat tapi moal boga kekawasaan. Harinya na engke jaga. Bakal kasaeundehan batur. Loba batur tinu anggang, tapi batur nu nyusahkeun. Sing waspada. Sakabeh turunan dia ku ngaing bakal dilanglang. Tapi ngan di waktu anu perlu. Ngaing bakal datang deui nulungan nu barutuh. Mantuan anu sarusah. Tapi nganu hade laku lampahna. Mun ngaing datang moal kadeuleu. Mun ngaing nyarita moal kadenge. Memang ngaing bakal datang. Tapi ngan kanu rancage hatena. Kanu weruh di semu anu saestu. Anu ngarti kana wangi anu sajati. Jeung nu surti lantip pikirna. Anu hade laku lampahna. Mun ngaing datang teu ngarupa teu nyawara tapi mere cere ku wawangi. Ti mimiti poe ieu. Pajajaran leungit ti alam hirup. Leungit dayeuhna leungit nagarana. Pajajaran moal ninggalkeun tapak. Jabat tingaran pikeun nu mapai. Sabab bukti anu kari. Bakarea nu malungkir. Tapi engke jaga bakal aya nu nyoba-nyoba. Supaya anu laleungit kapanggi deui. Nya bisa. Ngan mapaina kudu make amparan. Tapi anu marapaina loba nu arieu aing pangpinterna. Mudu aredan heula. Engke bakarea nu kapanggih sabagian-sabagian. Sabab kaburu dilarang kudu disebut Raja Panyelang. Aya nu wani ngorehan terus-terus. Tengah hiding ka panglarang. Ngorehan bari ngalawan.
ngalawan sabari seuri. Nyaeta budak Angon. Imanna dibirit leuwih, pantona batu satang tungen. Kahiuman ku handelem karimbunan ku hanjuang. Ari ngangonna lain kebo lain embe, lain meong lain banteng, tapi kalakai jeung tutunggul. Inyana jongjong ngorehan ngumulkeun anu kapanggih, sabagian disumputkeun sabab acan wayah ngalakonkeun. Engke mun geus wayah jeung mangsana, baris loba nu kabuka jeung rareang menta dilalakonkeun. Tapi mudu ngalaman loba lalakon, anggeus nyorang. Mundur zaman datang zaman sabab zaman mawa lalakon. Lilana saban zaman sarua jeung waktuna nyukma, nusumah jeung nitis, laju nitis dipindah sukma. Darengekeun nu kiwari ngamusuhan urang jara di rajanangan bakal nepi mangsa. Tanah Bogol sisi Cibantaeun dijieun kandang kabodongkol. Tah didinya sanagara bakal jadi sampalan kebo barule nu diangon ku jalma jangkung nu tutunjuk di alun-alun. Ti harita raja-raja dibelenggu, kebo bule nyekel bubuntut turunan urang narik waluku, ngan narikna henteu karasa sabab murah zaman sebehakan. Tidinya waluku ditumpakan kunyuk, laju turunan urang aya nu lilir, tapi lilirna cara nu karahudang tina ngimpi. Tinula leungit tambah loba nu manggihna, tapi loba nu pahili. Aya kabawa nu lain mudu diala, turunan urang loba nu henteu ngeuh yen zaman ganti lalakon. Tidinya ger sanagara, panton nutup di buburak gunung ngaranteur pamuka jalan, tapi jalan nu pasingsal. Nu tutunjuk nyumput jauh, alun-alun jadi suwung, kebo bule kalalabur. Laju sampalan nu diranjah monyet, turun urang ngareunah seuri tapi seuri teu anggeus. Sabab kaburu warung bea ku monyet, sawah bea ku monyet, leungit bea ku monyet, kebon bea ku monyet, sawah bea ku monyet, cawene rareuneuh ku monyet. Sagala-gala diranjah ku monyet. Turunan urang sieun ku niru-niru monyet, panarat dicekel ku monyet bari diuk dina bubuntut. Walukuna ditarik ku turunan urang kene, loba nu paraeh kalaparan. Tidinya turunan urang ngarok-ngarok prak jagong, sabari nyanyahonan maresak caturangga. Henteu areng yang zaman geus ganti di lalakon.